Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Asyarhul adabiyyu, syarah atau penjelasan hadis yang menjelaskan tentang nilai-nilai kebaikan di dalam hadis yang sudah dibahas sebelumnya. Jadi poin-poin apa saja yang bisa kita ambil dari hadis itu? Bihadihi surati ra'iati, dengan bentuk yang indah serta agung ini, yusawwiru rasulul karimu ajral ghazi wal mujahidi fi sabilillahi. Rasul yang mulia sedang menggambarkan pahala orang yang berperang dan berjihad di jalan Allah. Dzalikal insanul ladzi dhaha bi nafsihi wa malihi fi sabili raf'ati sya'nid dini. Dialah manusia, maksud nama orang yang jihadnya, mujahid jeung gozi. Jadi orang yang gozi dan berjihad di jalan Allah itu adalah al insanul ladzi dhaha bi nafsihi wa malihi. Manusia yang telah mengorbankan jiwa dan hartanya. Jadi kenapa nilai seorang gozi dan yang mujahid fisabilillah itu begitu agung di dalam Islam itu? Karena yang dikorbankan oleh dia bukan hanya dirinya saja, bukan hanya jiwanya saja, tapi juga hartanya. Karena sedikit sekali orang mau mengorbankan hartanya gitunya beserta dengan jiwanya. Biasanya lah mengorbankan jiwa mah seperti berat teh. Tapi mengorbankan harta teh sok rada berat. Mata disebut lagi malnya. Ai mal teh naon? Tina naon artina asal mal teh? Tina mailun, non mail teh condong. Jadi kenapa harta disebut mal, disebut mail? Karena orang itu sangat condong kepada harta itu. Motak begitu labuh itu tina motor, nu dihudangkeun saha? Tuh. Lain ningali kana suku bared lain, motor heula. Sebab kakarak nyicil sabulan. Nu diusapan motor heula, tapi geus diusapan motor kakak, aduh, lah dengan bared. Tadi mah teu karasa mikiran lah motor. Ya, mun hujan mun hujan anu disalamatkeun sirah atawa kopeah. Oh. Mun hujan disalamatkeun suku atawa sepatu. Oh, ya, jujur ya nama. Nya mata nama majarkeun teh cenah sapatu mah bising ruksak eueuh deui. Padahal suku mah mun sapatu sukuan kumaha? Nya kan tak matak mail. Jadi kadang-kadang manusia itu begitu. Makanya Quran itu kenapa disebut hudan, disebut petunjuk? Itu diantaranya adalah untuk meluruskan pola pikir manusia yang kadang-kadang keliru disebabkan kecenderungannya. Karena nu ngaranna ilmu teh sok eleh ku naon? Logika sok eleh ku naon? Hah? Nu ngalehkeun logika naon? Perasaan. Tah eta. Logika itu akan kalah oleh perasaan. Gitu. Perasaan teh ulah kabayang cinta wae nya. Ulah kabayang cinta bogoh lain, karesep. Mata sakitu mah ge da beuki habak we kan ulah da. Nah, pancek logika mah cek ilmunya ieu teh teu meunang, bahaya bakal kieu. Tapi nah atuh beuti opi. Alasanna teh
tah gitu da resep da kumaha tuh gitu da resep sok jam puting-puting jam 1 jam 12 geus tunduh can puting mah hayo we lalajo kunaon tah oh das yak di situ gede terus beda mun jeung terasa ah sakitu can tamat film teh sarekeun we ku sabawa resep paksa. Jadi logika itu kalah dengan perasaan. Nah seringkali manusia itu terjebak oleh perasaannya. Ini akan ayahnya eta ning dina Facebook monyet nyokot kan cenah. Dina naon teh? Nyokot dahareun dina naon ning dina liang. Teh pas dicepeng gitu kayaknya Pak nyangket dah. Hayo we gitu Pak. Teu daek dilepas si nu dicokot teh. Padahal kalau mau dilepaskeun mah salamat leungeunna. Tapi ku sabab kecenderungan kana etana ieu teu kabaeun daripada ngalepaskeun harta mending keneh ruksak awak. Kan orang kadang-kadang gitu. Pan basa mending Gunung Merapi nya. Nah teu darek ngarungsi. Lobar sih. Lobar sapi sing anu maling. Lobar anu sok ketemu banjir caricing di imah teu kalebarna. Syun cenah ieu anu. Padahal lamun ti teuleum kan eueuh manfaatna kabeh ge. Jadi kadang-kadang manusia mengorbankan jiwanya untuk hartanya. Matak cenah jihad teh berat mana ngorbankeun harta, ngorbankeun jiwa. Hah? Cik pikiran deui. Nu berat teh ngorbankeun jiwa atawa harta? So pikiran deui atuh buru. Nu berat teh ngorbankeun jiwa, harta. Jiwa lebih berat kata dia teh. Lamun jelema teu boga suku keur naon sok sapatu. Lamun teu boga sirah keur naon kopeah sok. Disalametkeun. Lamun teu boga nyawa keur naon domba jeung sapi. Kuduna kitu kan ceuk naon? Ceuk logika. Tapi nah atuh yang terjadi terbaliknya eta perasaan teh. Ternyata ku perasaan teh logika teu dibalikeun eleh. Leuwih berat kene ngaitukeun harta tibatan jiwa mah. Naon buktina? Ku duit 500 perak pan wani nonyok. Sok mungku logika di ngabelaan 500 perak jeung ngecerak babaturan mending mana? Cek logika ya mending 500 perak mending ngecerak logika ngecerak logika ngecerak babaturan ngecerak teh ngadek di kadek toh oh teu apal padahal teu ngapulang soknya berarti paham teh penting sakitu di bangke bahasa teh kecerak teh bahasa leuwih parah tibatan ngadek teh lamun nu ngarti dikecerak teh cerat leuwih ka kitu teh suraan cik logika mending mana yang mending nyalamatkeun babaturan atuh manya pira ku ngabela 500 perak ngakarek sirah babaturan kan lamun dikadek mah leuwih mahal teh tapi nya ngabelaan duit 500 perak kita calo nu ka silih tonyok dah silih teungeul silih babuk lu kan dipaehan sagala gara-gara naon para buat panempang. Nah makanya disebut mal harta teh. Nah buat disebut mal cenderung condong. Makanya cenah kenapa cenah dina Quran yang dikorbankan itu naonlah wajah hidup biam walihim waan. Nah cenah kalimat amal buat diheulakeun heula. Karena dibandingkan dengan jiwa itu mengorbankan harta itu lebih berat. Cek saya cek perasaan cek logika mah pan jiwa atuh nu berat teh karena kan lamun geus teu boga jiwa rek keur naon harta teh sabenerna gitu kan. Nah tapi ku perasaan mah dibalikeun teh sampai ka dianggap bahwa apa yang sebetulnya bermanfaat untuk diri kita teh eleh ku eta
kita ngabelaan begadang untuk istirahat gara-gara naon perasaan dalam logika mau nanti kenaon sok ayeuna di naon penting dibeakeun keur perkara teu manfaat padahal kita urang teh isu teh masih kena loba pagawean begadang lalajo kuat tentunya begadang ajak sholat tuh hese udang teh padahal begadang jeung sholat lila mana nggak begadang biasa nanti lamun orang ngerek gitu matak tak Quran jadi petunjuk teh ngaluruskeun cara berpikir orang nu kadang-kadang salah tah cara berpikir orang salah teh gara-gara orang nuturkeun teuing perasaan jadi kadang-kadang logika ge eleh ku perasaan geus apal teh salah dikeureuy geus apal si eta teh salah angere dibantuan karunyanya karena sudah dibully oleh masyarakat Indonesia jadi dipotong tahanan aja sudah tahu eta bangsat bansos nyampe 12 tahun teh salah satu pertimbangan untuk meringankannya itu apa karena dia sudah dibully cenah oleh masyarakat kasihan tuh kalau saya gitu segala di orang mah hakim teh aya deui nu dipotong tahanan bikin kabeak teh 3 tahun setengah kasihan dia adalah seorang ibu non single parent yang punya anak masih kecil kasihan sisa anu eta toh eta ning apal nya tukang lalajo mah toh pas misalnya eta nu nyelametkeun si Joko Chandra nah eta jadi makanya cenah naon kenapa di sini orang yang berjihad di jalan Allah itu begitu besar karena yang dikorbankan bukan hanya dirinya tapi juga hartanya. Keur mah hartana oge dikorbankeun komo jiwa. Kan jihad teh kudu aya modal. Kan ngaji teh kudu make ongkos beureun. Kudu kana angkot aja dan ya sepeda ruksak. Jadi we ngongkosan teu boga motor nebeng eueuh nebengna jadi kenapa makanya orang yang jihad di jalan Allah itu besar karena yang dikorbankan bukan jiwanya saja tapi juga dengan hartanya nah iya makanya cenah nah ini kenapa orang yang berjihad di jalan Allah itu sangat besar di mata Allah karena dia doha binafsi wa malihi mengorbankan jiwa dan hartanya di jalan yang dapat mengagungkan keadaan agamanya. Nah hanya jihad fisabilillah bet dianggap ngagungkeun agama Allah naon tah? Ya karena kan sikap kita itu akan membuktikan bagaimana keagungan sesuatu yang kita sikapi. Karena itu kieu atuh. Kieu. Mun urang boga adi kitu nya. Loyal ka sakolana. Nepikeun ka diajak ulin ge kajian teu ngilu ulin we, lebar sakola. Cai kira-kira eta wibawa sakola di mata orang kumaha halus teu halus kan nepikeun ka adik urang wae ieu nu leutik we diajak ulin bung ngabelaan naon ngabelaan hayang sakola sieun ku guruna hormat ku guruna nepikeun ka kolot ge eleh ku eta tah sikap adik urang anu siga kitu ka sakola jeung ka guruna kira-kira akan menunjukkan tidak wibawa sakola anu di hormati ke budak eta ya tentu beda jeung ya liburnya nya libur kalau mah udah gampang lah sekolah ieu mah kali izin we sebutkeun we ada keperluan keluarga gitu wartoskeun we kitu ieu aya acara anu mentak digampangkeun tah ketika ada orang yang menggampangkan teh setelah tidak langsung wibawa anu digampangkeun teh kumaha
Nah, sakola salwa izin teh teu meunang sembarangan. Aya nu izin poean. Indung punten pun anak teu tiasa sumping margi emangna nikah. Langsung teh mah dicarekan. Ari ngadidik adab teh wajib penting gitu. Maknya bari jeung hubungan lanceuk adik gitu. Teu cukup libur poe Ahad. Teu cukup belum dicarekan dina grup kolotan gitu. Langsung dicarekan. Tidak grup langsung sak eta eta. Mulak diingat. Karena dina grup eta izina teu dijapri, langsung na grup blok. Kalau memang di awal lagi geus diingatkeun bahwa di sakola ieu mah kalaupun dikasih izin kalau hari Ahad acara keluarga eta ge keluarga dekat. Mun lain keluarga dekat misalnya maksudnya nu kawinna adi lanceuk masih diizinan. Tapi mun kawinna teh uwa gitu atau anakna uwa. Wah geus we eta. Eta teh sampai 3 cenah. 3 kali kitu di out. Nah itu masuk salariun bisa bulat. Diajak teh halim cenah. Sieun. Artinya apa? Nah ini. Jadi sikap orang kepada sesuatu lembaga itu akan menunjukkan bagaimana lembaga itu punya wibawa. Nya kasuk orang karena Islam beureum. Lamun orang leuwih ngaheulakeun Islam tibatan nu sejen, cik, berarti menunjukkan naon tah Islam di mata orang. Berwibawa tidak? Nepikeun ka keur ngaladangan ge ngadenge adat, kelanya salat heula. Ih, cenah pamang, aduh punten. Abi masakan lain nya sok masakan lain we. Sok, beda atuh nu meulit Allah. Tapi kaki ieu cenah. Nah, lebih kaki cenah Allah cenah di mata tukang dagang. Kan aya nu atuh cenah adan biasa teh naon cenah. Sok we lah kalau udah salat mah panjang kene. Eta teh secara tidak langsung teh kan menghilangkan wibawa sebetulnya. Tah makanya kenapa orang yang jihad di jalan Allah itu di sisi Allah sangat mulia dan dianggap sebagai orang yang menegakkan agama Allah karena dengan sikapnya itu dia menunjukkan loyalitas kepada agamanya. Nepikeun ka harta jeung jiwana dikorbankan demi apa? Ngalaksanakeun ieu. Gitu. Jadi sikap orang itu sebetulnya sikap orang yang akan menunjukkan kita memuliakan Islam atau tidak. Jadi lamun orang loba tasamuh kepada aturan agama Allah berarti menunjukkan kurangnya wibawa kita atau hormat kita kepada agama kita. Gitu. Nah, wa i'jazi kalimatillah dan dia telah memuliakan kalimat Allah. Wa ayyu ajrin a'damu. Oleh karena itu, pahala yang mana yang lebih agung, bahkan tanda-tanda yang tanda kedudukan yang paling mulia daripada daripada keberadaan yang mulia tersebut yang dikhususkan Allah Azza wa Jalla kepada orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Aya deui teu cenah. Aya teu pahala nu leuwih gede tibatan anu jihad di jalan Allah. Itu tidak ada. Bahkan ketika Nabi ditanya amal yang paling utama apa? Iman kepada Allah. Kedua, berbuat baik pada kedua. Nu katilu, iya, jihad di jalan Allah gitu. Hina qala anhum dah dia. Di antara bukti bahwa Allah begitu mengagungkan orang-orang yang jadi jalan itu adalah firman Allah Ta'ala, wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatan. Janganlah kau mengira orang-orang yang telah terbunuh di jalan Allah itu mereka mati. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Akan tetapi mereka hidup di sisi Tuhan mereka dalam keadaan diberi rizki. Mereka gembira dengan apa yang telah Allah berikan kepada mereka dari karunia-Nya, dan mereka merasa gembira dengan orang-orang yang mereka tidak bertemu dengan mereka di sebelumnya. Allah khaufun alaihim
mereka tidak ada rasa takut, walahum yahzanun, dan mereka tidak merasa bersedih. Saha teh nya ieu nu jihad fisabilillah. Yarhamukallah. Innahal hayatul abadiyatu sarmadiyatu fi jinanil khuldi wa darin naimi. Sesungguhnya itulah kehidupan abadi yang terus menerus di surga-surga yang kekal, atau di surga-surga yang kekal, dan di rumah yang penuh dengan kenikmatan. Dan dia adalah sebagian dari apa yang Allah muliakan bagi mereka, yang Allah telah mempersiapkan bagi mereka minad dzikril hasani fid dunya, berupa sebutan yang baik di dunia, hina takhallada asma'uhum, ketika nama-nama mereka kekal, fi sijillil khalidina, di daftar kekekalan, di daftar orang-orang yang kekal. Fahum ahyaun, maka mereka hidup, hatta ba'da mamatihim, sampai setelah mereka mati. Semuanya hidup setelah mereka mati. Jadi nu jihad fisabilillah mah cenah tidak ada matinya pun gitu itu. Kira-kira tidak matinya. Hidup sampai setelah mereka mati. Dan lain gitu ente. Tak iya maksudnya dikruhum ala kulli lisanin, mereka, sebutan mereka selalu berada di setiap lisan orang-orang yang hidup, wa hubbuhum fi kulli qalbin, dan kecintaan kepada mereka ada di setiap hati orang-orang. Wa hadha huwa sirru, dan inilah cenah rahasia fi nahyina anil qauli fil syuhada'i bi annahum amwatun, dan inilah rahasia tentang kenapa kita dilarang mengatakan kepada orang-orang yang syahid mereka mati. Jadi kenapa cenah orang jangan mengatakan mereka mati, padahal mereka itu hidup, maksudnya mah iya. Bukan berarti mereka tidak mati, tapi nama dan kemuliaan mereka terus selalu hidup, itu sebetulnya. Jadi kekal teh disebutkeun ku tiap jelema pan terus we diomongkeun nepi ka ayeuna eta Nabi Muhammad. Padahal geus 1400 tahun. Anggar we ngadengen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diterangkan keutamaan-keutamaannya. Menunjukkan apa? Menunjukkan selalu terus hidup. Naonna namana gitu. Jasad namanya mati we anggar. Sama dengan yang lain. Tapi efek dari orang yang punya nama itu akan terus gitu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, dan janganlah kalian mengatakan kepada orang yang terbunuh di jalan Allah mati. Bal ahyaun, akan tetapi mereka hidup, walakin la tas'urun, akan tetapi kalian tidak menyadarinya. Nah, kenapa disebut hidup padahal mati? Li'annallaha azza wa jalla khallada dzikrahum, karena sesungguhnya Allah azza wa jalla telah mengekalkan sebutan mereka, wa yakfi dzalika, dan hal tersebut cukuplah syarafan, bentuk kemuliaan, wa fakhran lahum, dan bentuk kebanggaan kepada mereka. Jadi ku disebutkeun ku Allah nama mereka itu terus dikenang gitu. Maka itu adalah sebagai bentuk kemuliaan dan kebanggaan bagi mereka. Nah, ngan timbul pertanyaan, anu disebut-sebut namana teh pasti baik? Cantang tuh oge. Panepi ka ayeuna ge Firaun teh disebut-sebut wae. Nya, pikeun ka aya dina Qur'ana Firaun teh. Abu Lahab aya teh. Apakah berarti dimuliakan ku Allah? Cantang tuh, berarti engke teh disebutkeun teh naonna, berarti disebutkan kebaikannya. Karena ada orang ketika disebut namanya ngadoakeun alus, aya nu disebutkeun teh ngaranna kalakah didoakeun goreng patut. Mentak sok aya ning rahimahullah, aya godiballah gitu kan nya. Si anu godiballah la'anahumullah. Firaun laknatullah. Kan kade Israel
tong laknatullah tah ada Nabi Yakub Israel mah. Bising pada kerusum Yahudi, ya jadi Israel kasub. Tah eta kada Israel mah teh mah Nabi Yakub tah mah. Tong disebut laknatullah bising salah ngahina urang. Jadi kedahna mah. Hah? Kedahna kumaha? Kedahna Takna gitu anu tepat. Israel. Nabi Allah gitu. Jadi naon atuh nu eta sugan nu goreng patut saha? Kelakuannya. Kan? Nya kelakuan saha? Nya kelakuan saha teh? Israel. Nya Israel teh saha? Hari Israel mapan gelar teh. Gelar Nabi Yakub teh Israel. Artinya Israel teh hamba Allah. Israel teh nya Israel dan Israfil kan. Tah ke turunanna disebut Bani Israil, eta teh turunanna Bani Israil teh anak cucuna. Tah anak cucuna Bani Israil teh Nabi Yusuf kan. Sadi loba orang-orang soleh di turunan Bani Israil. Jadi Bani Israil can pugu goreng teh. Tah kita Yahudi kan can pugu goreng. Sok cenah akhirnya pun ieu mah boga niat mah Zionis nah gitu. Nan mereka kenapa menamakan Israilnya pan tadi teh kakek buyutna teh Nabi Yakub gitu. Nah, terus lah kagok ya. Wa qad bayyana hadzal hadisun nabawiyyu asy-syarifu anna Allah azza wa jalla qad takaffala bil jannati liman jahada fi sabilillahi. Dan sungguh hadis Nabi yang mulia ini telah menjelaskan bahwasanya Allah azza wa jalla telah menjamin surga bagi orang yang berjihad di jalan Allah. Mukhallisan amalahu lillah, orang yang mengikhlaskan amalnya karena Allah. Mengikhlaskan karena Allah teh maksudna naon? Mengikhlaskan amalnya karena Allah teh naon maksudna? Hanya mengharapkan ridho dan magfirah dari Allah, tak itu ikhlas teh. Jadi mun kitu ngarapkeun pahala teu, ngarapkeun balasan teu? Ngarapkeun naon ridho jeung magfirah Allah. Ngan wungkul ta eta ikhlas teh. Jadi kalimat ngan wungkulna nu nyababkeun jadi ikhlas atawa henteu. Karena bisa jadi ada orang yang berharap bukan hanya magfirah dari Allah, mengharapkan pujian manusia, mengharapkan ghanimah, ayatnya kayak di dieu. Mu'minan bi rusulihi, dia beriman kepada rasul-rasulnya, musaddiqan bi wa'dillahi tabaraka wa ta'ala, serta membenarkan janji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa laisa hadal jazaa'ul 'azimu illa lil mujahidil ladzi yabtaghi mi wara'i jihadihi i'la'a kalimatillahi. Dan balasan yang agung ini tidak akan ada kecuali hanya diberikan kepada mujahid yang mengharapkan dalam jihadnya itu apa? Mengagungkan, meninggikan kalimat Allah, wa i'jaza sya'niddin, dan memuliakan keadaan agama. Walaqad su'ila rasulu jadi makanya mengagungkan keadaan agama tanya ku sikap orang gitu. Matak nireus gitunya urang ku si Salah Muhammad Salah pemain itu teh Arsenal teh. Oh. Nya kan jadi karaos satu. Walaupun sibuk dengan jadwal sepak bola tidak lupa sholat. Dia tidak minum arak, dia tidak judi anu dan dia kan teh walaupun dia tidak mengatakan saya menghargai Islam kan ku sikapna teh menunjukkan bagaimana penghargaan terhadap Islam. Jadi sikap orang gitu. Jadi kalau kita ingin mengagungkan kalimat Allah teh lain ngasyukur kulisan ku sikap orang. Ya siga tadi gitu. Diperintah ku Allah gura-giruh teu. Ngalaksanakeun perintah Allah taat tidak. Ketika bentrok antara aturan Allah jeung
kepentingan pribadi yang bertentangan dengan aturan Allah, milih nu mana? Eta teh akan membuktikan kita mengagungkan kalimat Allah atau tidak, gitu. Terus, dan sungguh Rasul pernah ditanya, walaqad su'ila rasulu 'anir rajulil ladzi yuqatalu li syuhrati atau yuqatilu li syuhrati li yu'rafa annahu syuja'un. Rasul pernah ditanya tentang seseorang yang berperang karena syuhrah, untuk ketenaran, syuhrah ketenaran, agar dikenal dia sebagai orang yang perkasa atau orang berani. Au yuqatilu lil magnami, atau yang berperang karena mencari ghanimah. Au yuqatilu hamiyatan li ashiratihi, atau berperang untuk memelihara keluarganya. Faqala, maka Nabi menjawab, kalimata hurra'iatal ma'surata, dengan kalimatnya yang sangat agung. Apa? Jadi ketika ditanya cenah nur fisabilillah nu mana cenah? Ada orang yang berperang untuk ketenaran, ada orang yang berperang untuk mencari ghanimah, ada orang yang berperang untuk memelihara keluarga. Tah cenah di antara eta anu fisabilillah nu mana? Maka Nabi menjawab dengan kalimat yang diplomatis, man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fi sabilillah. Barang siapa yang berperang untuk menjadikan kalimah Allah menjadi tinggi, maka dialah yang ada di jalan Allah. Wa qad khatama alaihi salatu hadisahu bil qasami, dan sungguh Nabi bersumpah, menutup dengan sumpahnya, bi annahu laula an yaqa'al muslimuna fi dhaikin wa harajin, yaitu seandainya tidak ada perasaan sulit dan sempit bagi orang-orang Islam, walaulal masyaqqatul lati satalhaqu bil mu'minina, dan seandainya tidak ada kesulitan yang akan menimpa orang-orang mukmin, lamma takhallafa 'anil khuruji fi ghazwatin minal ghazawati abadan, ketika Nabi meninggalkan mereka untuk keluar berperang di beberapa perang selamanya, walakinnahu li syafaqatihi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi, akan tetapi karena kecintaan Nabi kepada umatnya, tarakal khuruja fi ba'dil ghazawati, Nabi meninggalkan pergi. Maksudnya meninggalkan pergi teh tidak pergi, Nabi tidak pergi di sebagian peperangannya. Jadi cenah lamun Nabi teu mentingkeun umat, unggal aya perang pasti ngilu keluar. Tapi ternyata kalau Nabi melakukan itu, ada ada keberatan di orang-orang muslim yang tidak ikut berperang. Makanya Nabi tidak setiap peperangan ikut. Salah satu di antaranya adalah itu, untuk menjaga keamanan, ketentraman orang-orang Islam yang tidak ikut berperang. Jadi tinggalkeun wae mah bising ieu cenah bising naon, bising hariwang. Makanya Nabi tidak melakukan itu. Walaqad tamanna sholawatullahi wassalamu alaihi, dan sungguh Nabi telah berangan-angan an yuqtala fi sabilillahi, untuk terbunuh di jalan Allah, summa ta'uda ilaihil hayatu, kemudian Nabi dihidupkan kembali, fayujahida, lalu Nabi berjihad lagi, summa yuqtala, kemudian terbunuh lagi, wahakada, dan seteruslah seperti itu. Kenapa? Lima ya'rifu min sawabi syahadati fi sabilillah, disebabkan Nabi mengetahui pahala yang besar mati syahid di jalan Allah. Fa'aqrim bihi min qa'idin wa ja'imin, maka muliakanlah sebenarnya orang yang qa'id, qa'idnya lain paeh, qa'id min qa'idin, pemimpin ya mah, qa'idin wa za'imin, orang yang qa'id, memimpin, pemimpin. Wa ma ajmala kalimatal adibi at-tarkiyil muslimi, maka alangkah indahnya kalimat yang penuh dengan adab bagi seorang muslim. Apa? Ida lam tahtarik anta
lam ahtarik ana. Apabila kamu tidak membakar dirimu, janganlah aku membakar diriku. Aduh, naonnya maksudnya? Famin aina yakhrujun nur, maka dari mana keluarnya cahaya itu? Aduh, naon ya maksudnya ya? Apabila kamu tidak membakar kamu, janganlah aku membakar diriku. Naon atunya itu? Syair ya teh. Nya lewat heula pusing salah. Allahumma ja'alna mimman jahada fi sabilika. Ya Allah, nah ditutup ke doanya. Jadikanlah kami di antara orang-orang yang berjihad di jalanmu, ibtigho amardotika, karena mengharap keridhoanmu. Innaka sami'u mujibid du'a, sesungguhnya engkau yang maha mendengar lagi maha pengijabah doa. Allahumma amin. Tos amin. Ya, alhamdulillah setelah selesai. Nanti kita lanjutkan lagi bab berikutnya. Tinggal 7 deh ya. 8 deh nya. Wah, ya tareh ya nasi kebuli ya.